Sallallahu alaihi wasallam. Saya hormati dan saya muliakan para pemuda harapan bangsa yang semakin berjaya, para pemudi harapan Ibu Pertiwi yang semakin berkreasi. Alhamdulillah, puji puji serta rasa syukur marilah kita sampaikan kepada Allah yang Maha Ghafur, yang mana atas berkat kudrat iradahnya pada saat hari ini, pada malam ini kita bisa berkumpul bermuajahah ataupun lawung sareng anu ditiup pada Pak Wajah sareng anu di Kopea dinararaga ngagugur dan kewajiban dari thalabul ilmi. Mudah-mudahan berkumpulnya kita di ini haflah barokah menjadikan sabab wasilah instrumen sing ditambih-tambih barokah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Anu saleh dan salehah sing nasibkeun bisa kamarekah sing dirana dekah akhir hayat sing husnul khotimah. Amin. Tak lupa sholawat dan salam semoga tercurah limpahkan kepada Tuhan Ta'ala anta syamsin anta badrul ini akan saksi Muhammad ya Allah dari bulan kita dengan malam cahaya di atas cahaya. Inilah yang telah berhasil membedakan antara air dan bir, pantai dan ganja, alkohol dan teh botol, whisky dan kopi, membawa umatnya dari zaman onta menuju zaman Avanza, dari zaman kuda menuju zaman Honda, yang dibagi dan Nabi besar Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Disampaikan kepada para keluarganya, sahabatnya, tabi'in, generasi penerusnya, para ahli ulama. Mudah-mudahan sampai kepada kita semua sebagai umatnya. Mudah-mudahan mendapatkan ridho rahmat dan syafaatnya nanti di yaumul qiyamah. Ya Allah ya Rabbal alamin. Para pemuda harapan bangsa, para pemudi harapan Ibu Pertiwi, wajib kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya yakni dengan melaksanakan kewajiban yakni thalabul ilmi. Sebab pada hakikatnya, pada substansinya kita hidup di alam dunia dikelilingi oleh keagungan-keagungan Allah Subhanahu wa taala, dikelilingan ku keagungan Allah. Tanah yang kita pijak, darah yang kita hirup, tumbuh-tumbuhan, makanan yang kita makan, bahkan gunung lautan, bahkan alam semesta, langit, bulan, bintang, itu termasuk daripada sebagian tanda-tanda kebesaran Allah. Bahkan Allah menciptakan seorang wanita, Allah menciptakan seorang istri, Allah menciptakan seorang pendamping, itu merupakan sebagian daripada tanda-tanda kebesaran Allah. Maka Ayus terpantas munasabah orang sadayana syukuran ke Allah Subhanahu wa taala. Bahkan termasuk salah satu daripada tanda-tanda kebesaran Allah. Urang sadaya Allah dipapariran akal, dipapariran daripada akal pikiran mampu untuk berpikir. Itu termasuk daripada tanda-tanda kebesaran Allah. Wasilahna akal pikiran, seorang anak bisa menjadi dokter. Wasilahnya akal, seseorang bisa menjadi profesor. Wasilahnya akal, seseorang bisa menjadi insinyur, bisa menjadi kiai, bisa menjadi ustadz, bisa menjadi santri. Bahkan wasilahnya akal, pada malam ini kita bisa berkumpul dan bermuajah di majelis ilmu itu karena sebabnya kita diberikannya akal oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Hujatul Islam Profesor Dr. Honoris Causa Imam Al-Ghazali mengatakan termasuk nikmat yang paling besar yang telah Allah berikan kepada kita adalah nikmat diberikannya akal. Sehingga beliau mengatakan bahwa manusia itu adalah al-insan hayawanun nadi. Manusia itu merupakan jenisnya hewan, cuman hewannya itu hayawanun nadi, hewan yang mampu untuk berpikir karena memiliki akal. Mantap kalau saya jelema, kalau udah pemudik, mikir, ngararaci sarwajib dengan bogaan akal.
sedangkan anu teu ngabogaan akal begitu jelema atawa hewan. Hewan. Makanya pembeda antara manusia dengan hewan adalah manusia memiliki akal, namanya insting, mata bukan atau malah lagi, namun anak mengaji bisa disebut hewan. Yang makna lagi belang mentong sampai Senin ngaji Senin berarti dia ngaji malam Senin sehingga kue lah di sebelah ngajina. Kita tahu sakit kira-kira masih kene daek ngaji daripada anu teu daek ngaji. Semangat orang muda semangat. Banyak karang ngaji 5 menit geus asakan sekeng. Karang ngaji 5 menit geus ngomong Pak Ustaz ikan sepat ikan gabus ikan sarang lebih cepat lebih bagus karena betul geus kaburu lapar. Ikan sepat, ikan gabus, buah nangka, buah lengke lebih cepat, lebih bagus tiupna geus asa kake seke. Buru-buru tenang ini syukuran lagi masa muda yang sekarang keluar SMP, sekarang keluar SMA geus arang ngarara. Jadi mah betul ilmah minal mahdi ilalah dari mulai buaya sampai masuk ke liang lahat, dari mulai diais nepikeun ka dipais, mulai dibedong nepikeun diasupkeun kana jero sang tendong. Kewajiban tolak ilmu entah ngaji mah terus tuh parekna terus sok sanajan tuh ngabejan ngajina dina wadahu. Assalamualaikum Ustaz, sekarang bagian ngaji ya, siap insyaallah kewajiban. Para pemuda harapan bangsa yang semakin bergaya, para pemudi harapan ibu pertiwi yang semakin berkreasi. Termasuk kajian di dalam ilmu fikih, rukun sholat yang ketiga adalah qiyamul qadirun, berdiri bagi yang mampu. Jadi wajib ketika orang melaksanakan sholat, eta sholat fardu, eta sholat kudu sabari nangtung, harus berdiri kudu sabari nangtung, sebab eta termasuk daripada rukun sholat. Alaihi binafsihi au bighairihi, nangtung na arek sorangan au bighairihi atawa melalui bantuan orang lain. Misalkan nangtung sorangan atawa nangtungna dicekelan, tapi ulah dicekelan ku kabogoh nama, sebab lain muhrimna keur salat dicekelan ku kabogohna saking bukna setia na arek salat kabener kabogohna keur disulan dina tuhurna salat. Geus gane ku aa dicekelan sanake salatna atuh salatna bari sah-sah gitu. Pimpang dia melaksanakan salat fardu wajib. Wa yasul al-qiyam binusabi faqari dhahrihi, sehingga hasil seseorang ketika sholat disebut qiyam atau berdiri. Nanti kita berdiri orang jauh, nanti kita berdiri. Nangtung, sing nganti. Nangtung atau berdiri. Nisbat bagi orang yang melaksanakan sholat, yakni binusabi faqari dhahrihi, dengan meluruskan tulang punggungnya orang yang sedang melaksanakan sholat. Jadi kudu dilempengkeun ya tulang tongkongna, kudu dilempengkeun kita. Nah, kudu dilempengkeun. Tuh. Aidzomi allati hiya mafasiluhu, anu disebut tulang tongkong teh yakni tulang yang menjadi pemisah antara dua sisi, antara anu kiri sareng anu kanan. Di tengah-tengah aya tulang panjang. Kita disebutna tulang tongkong atau disebut tulang punggung. Teh kudu dilempengkeun. Tuh, ketika sholat disebut qiyam. Kudu dilempengkeun. Walau bisnadi ila sayin, walaupun eta keur sholatna ngalempengkeun ka eta tongkongna teh sholatna bari nyaran teh. Sholatna bari nyaran teh. Misalkan pemuda sholatna di masjid, ngan di masjid sholat nanti pas pelebah pang sisina deket jeung tembok. Tuh sholat nanti bari nyarane bagi kana tembok Allah bari nyarane, tapi dilempengkeun eta hasil tetap disebut qiyam.
Jadi batasanana yang penting kudu ngalempengkeun harus meluruskan daripada tulang punggung. Tuh tulang punggungna kudu dilempengkeun walaupun kabuktian salatna bari nyerang. Wa yukrahu al-istinadu tapi lamun salatna bari nyarang eta hukumna makruh. Mampu salatna teu bari nyarang ieu mah aja we salatna bari nyarang. Atawa pemudi tuh geus diputuskeun ku kabogogna. Aduh. Padahal mah sehat jam bari jam. Eta salat bari nyarang we kieu aduh naon kunaon eta sieun neng salat bari nyarang teh. Kunaon neng? Cik ibuna teh. Ieu mah. Kunaon? Ieu mah. Kunaon? Eta siapa tuh kelain hati jadi aduh bari nyarang teh eta mah labin hinain tuh henteu disebutkeun ruku lamun henteu disebutkeun qiyam bin hinain lamun eta salatna teh sabari murukungkung teh salatnya sambil dibongkokan tuh henteu disebut qiyam anu mana eta tuh dibongkokan atau dipurungkeun teh in kana aqrabu ila aqallir ruku apabila tuh diturunkan atau dikirkeun itu sudah mendekati kepada ruku. Hukum mah maena keur salat mampu ya. Misalkan pemuda-pemudi jajak kene kada masih kene jajak lah karena pemuda-pemudi mah mampu salat bari lempeng. Ieu mah salat teh haja digaya-gaya. Allah, ieu we salat teh murut ieu. Nah, sehingga sudah mendekati kepada ruku. Padahal mah mampu lempeng, tapi salatna haja kada dikirkeun. Awas, itu tidak disebut qiyam. Malah mun aya apa-apa anu bongkok, anu geus kieu turana bongkok, atuh eta mah teu naon eta mah geus kitu dirituna sanajan dilempeng, oge moal bisa lempeng sebab eta mah tulangna geus bek. Karena Pak Ustaz bukan ketebakan. Lamun jelema anu bongkok eta sarena kumaha? Sarena kumaha? Ngadapan ya. Sarena beureup sarua wae. Masih hati. Bahkan kamu takinin nisbat sholat sambil berdiri tidak hanya dilaksanakan ketika sholat fardu, bahkan kamu takinin ketika sedang melaksanakan sholat sunnah pun maka harus dilaksanakan dalam keadaan berdiri atau qiyam. Cuman paya jujur lahu ayu sholia an-naflu qa'idan wa mutkaji'an ma'al qudrati ala qiyami awil qa'idi. Ketika melaksanakan sholat sunnah tuh, ada hukum membolehkan orang yang melaksanakan sunnah itu ayu sholia an-nafla qa'idan sholatna sabari diuk. Lamun sholat fardu mah wajib kudu sabari nangtung, lamun sholat sunnah mah teu kunaon sholatna sabari diuk atau sambil saling. Walaupun kabuktian si eta jalma anu keur sholat mampu sholatna sabari nangtung, tapi lamun dina sholat sunnah mah teu kunaon sholatna sabari diuk atau sambil saling. Tapi lamun dina sholat fardu mah mampu sabari nangtung sambil berdiri, maka sholatna kudu sabari nangtung, teu meunang sabari diuk, teu meunang sambil cari. Tapi lamun dina sholat sunnah mah mampu berdiri, mampu nangtung, bisa sambil nangtung, teu kunaon sholatna dilaksanakeun sambil diuk atau sabari cari. Mampu sambil calik sambil diuk teu kunaon dilaksanakeun sholat sunnahna aumun dojian sabari nyangker. Naon nyangker? Nyangker teh tidur menyampi. Tidur menyampi tuh sholat sunnahna sabari tidur menyampi bari gogoleran. Eta sholat sunnah bari gogoleran. Tuh seperti sholat sunnah witir, pemuda sunnah borongan ya. Menang borongan naon? Gali sumur menang 15 meter disupikeun ka sore. Waduh hebat. Borongan sabaraha aja? 15 juta. Waduh kabeh moal antara 15 juta. Tuh hari pas geuning beres salat isya ada hayang salat witir
laleusieun euy awak laleusieun cenah ge. Mampu berdiri manehna. Salat sunah bari dieu ya. Da guna naon sabari dieu. Ek sabari nyangkere sabari gogoleran. Atuh teu guna naon dina ngalaksanakeun salat sunah mah. Sambil gogoleran atau tidur menyamping. Walaupun juga tadi tidak lumrah, tidak familiar dilaksanakan salat sunah sabari nyangkere. Ngan kayak ketentuanana wa yaljamu al-muttaji'a al-qumudu liruku'i was-sujudi ketika salat sambil tidur menyamping atau nyangkere engke wajib ketika rukuk sinarang sujudna eta kudu cari heula kudu diuk heula nalika rukuk sujudna tuh kumaha berarti salat sabari nyangkere sambil tidur menyamping nalika rukuk sujudna kudu diuk heula kagambar kabayang tuh pemuda-pemudi kalau salat sabari nyangkere kagambar kabayang tuh gitu ya sebab memang jarang lamun sabari di rumah loh banyak taraweh kakarak menang 4 rakaat laleusieun ada eta mah salatna sabari di dieu sambil cari cenah ge umat sabari nyangkere atuh teu guna naon ari bisa mah ngan kahade salatna sabari nyangkere kudu kalau kahehe budak-budak itu budak-budak salat sabari nyangkere tidur menyamping nanti nyaharep ka kiblat tuh mastaka tuh kepala ada di sebelah kaler sampai naik sebelah itu barunya hadap kaki kiblat. Lamun itu kiblat tuh, misalkan itu belah kiblat ya, prakteknya ya, salat sambil nyangkere. Berarti gitu tuh salatnya ya. Awas perhatikan ya, salat sambil nyangkere. Iya, berarti lamun arek mimiti salat sambil nyangkere biasa diuk heula salatna. Tuh, arek salatna misalkan tunggu iftiros, tarobu, tuh, atau tawaruk, lamun tawaruk seperti tahiyat akhir, tuh, iya tak. Berarti mimiti apa sholatna sabari nyangkere diuk heula takbir. Misalkan sholli sunatan, rakaat ini sholat sunnah, Allahu Akbar. Tuh, geus takbir ya. Kan maca doa iftitah, maca Fatihah, terus maca surat Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mulai tanya kere Allahu Akbar. Nyangkere tuh. Iya salatna. Ada baik-baik. Tuh, ini salatnya bari kieu. Tuh bari nyangkere kieu da salatna. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, walam dolin amin beres walam dolin. Geus walam dolin misalkan maca kulhu Allahu ahad. Allahu samad. Walam yakulau kufuwan. Arek ruku terus sujud. Berarti kudu diuk heula. Hudang heula manehna tuh. Kitu. Tuh, oke geus kieu kakara ruku. Allahu akbar. Ieu kudu beneran kana tur. Sami Allahu liman hamid. Terus sujud. Allahu akbar sujud. Terus lungguh atau calik antara dua sujud, terus sujud kedua, terus nincak kana rakaat anu kadua. Allahu akbar nyangkere deui. Gitu tuh, berarti rakaat kadua maca Fatihah, maca surat bari nyangkere kieu we salat teh. Siga nu lalagaan kadek heesan ke salatna ngeueuy. Oke beres maca surat fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka wal abtar. Diuk deui pan arek ruku jeung sujud. Tuh diuk deui. Tuh ruku Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar terus tuh ruku sujud. Berarti beres rakaat kedua maca tahiyat. Tangke pas pelebah maca tahiyat mah ulah ngagoler deui. Geus pas pelebah maca tahiyat mah langsung we diuk tahiyat. Geus beres tahiyat uluk salam beres 2 rakaat gitu. Jadi lain pas pelebah maca tahiyat teh kalau kang ngagoler deui maca tahiyat tah. Itu praktek ketika salat sunah sabari nyangkere. Kabayang teu? Waduh. Jigana lamun pemuda bari saeur mah ke tarawih lamun ngagoler sih. Ngagoler. Salat
prakteknya seperti itu. Walaupun memang kemungkinannya jarang dilaksanakan. Nah, sebab aja memang tergali. Kecapean, wah kamu belum puasa apa pas tarawih betul nangis subuh. Waduh, itu marah. Wah, eta penghuni segala dikumpulkan sore-sore geus jalan-jalan penduduk. Waduh, semua kolom, bala-bala, belum disorong. Buat abor. Waduh. Beli naon deui? Naon? Segala lupa itu naon? Tuh set dibeli. Waduh. Eta pas buka kawin tidak hal. Penting sih gabungkeun. Nama ada tarawih dong. Ada budak teh berat. Ese cenah ge. Aing salat teh beureung yang kareweh lagi. Salat beureung yang kareweh teh kalakahe budak. Sing hade. Itu dibolehkan sebab memang ada di dalam kaidah ilmu fikih seperti itu. Terus fala yasihu amma mustalqiyan. Amma mustalqiyan adapun orang yang melaksanakan sholat sambil berbaring, sambil nangkara, aya nyangkere, aya nangkara. Lamun nangkara berarti sabari kitu tah. Lamun nyangkere mah tadi itu menyambi, cuma sabari nangkara. Lamun jalma anu melaksanakan sholat ba'da sabari nangkara, fala yasihu ma ingkahil ittijai. Jalma anu melaksanakan sholat ba'da sabari nangkara sedangkeun manehna mampu melaksanakan sholat fardu sabari nyangkere tak enak sholat sabari nangkara hubungan henteu sah. Berarti kudu bari nyangkere heula. Lamun nyangkere teh bisa kakara bari nangkara. Jadi di dalam pelaksanaan sholat fardu mah kudu tartib, harus berurutan. Hiji kudu nangtung heula. Lamun nangtung teu bisa sabari calik atau sabari diieup. Teu bisa sabari diieup, sabari nyangkere. Teu bisa sabari nyangkere, sabari nangkara. Teu bisa sabari nangkara ungkleuk-ungkleuk. Teu bisa ungkleuk-ungkleukan disarah ku kicepan mata, kicepan panon. Teu bisa ku kicepan panon tuh dibayangkeun, digambarkeun ku hate. Lamun teu bisa digambarkeun ku hate, berarti begitu mah lain salat tapi kudu disolat. Berarti geus maot lamun kitu. Jadi kudu tertib, kudu berurutan di dalam pelaksanaan sholat fardu sehingga apabila seseorang mampu sholat sambil duduk, tuh maka temenan sholat sabari nyangkere. Mampu sholat sabari nyangkere, temenan sholat sabari nangkara. Wafil majmu'i setidik, wafil majmu'i sarang dina kitab al-majmu'. Itolatul qiyami afdalu min taksirir rakaati. Keutamaan di dalam melaksanakan sholat sebagaimana jelaskan di dalam kitab Al-Majmu'. Itolatul qiyami, memanjangkan berdiri ketika sholat. Memanjangkan berdiri ketika sholat afdalu lebih utama min taksirir rakaati daripada memperbanyak rakaat. Jadi nangtung ngadegna lila eta leuwih utama daripada loba rakaatna. Tuh, lila maca suratna lila misalkeun panjang, maca Fatihahna launan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Waduh, berat deui atuh pemuda mah. Wah, aya salat seperti itu. Pemuda mah salatna roket. Tapi sholat roket, taraweh, sholat isya 15 menit. Ayat ini hanya 10 menit beres. Kayak nama sholat isya di taraweh 10 menit. Sah imamna, imamna udah mulai cepat. Imam lamun melihat daripada keutamaan memanjangkan berdiri lebih utama daripada memperbanyak rakaat. Wa fir raudati kemudian diterangkan di dalam kitab Ar-Raudah tadwilus sujudi afdalu min tadwilir ruku'i. Memanjangkan sujud atau memperlama sujud lebih utama daripada memanjangkan ruku. Jadi lila sujud kita lebih utama daripada lila ruku. Oh, sujud lila kita lebih utama dari
daripada manjangkeun ruku kan kahade manjangkeun sujud ngalilakeun sujudna lain karena golongan akor aya tujuan lain lantaran aya tarang supaya hideung mun aya hideung mah gampang gas-gasan we kana gitu gas-gasan jadi hideung tarangna lain seperti itu. Jadi meninjau keutamaan itulah kitab Ar-Raudah memanjangkan sujud lebih utama daripada memanjangkan ruku. Itu rukun salat anu nomor 3 yakni qiyam. Anu kahiji rukun salat hiji niat, anu kadua takbiratul ihram, anu katilu qiyam atau ngaget, anu kaopat qiraatul Fatihah dan maca Fatihah. Para pemuda yang saya hormati dan para pemudi, mudah-mudahan para pemuda dan para pemudi istiqomah ngajina. Istiqomahnya ngajina istiqomah bulan-bulan tertentu, bulan ngajina dari bulan Rajab, ke bulan Rajab, bulan Rawah, bulan puasa. Bulan puasa kan korek ngajina. Tinggal sama beberapa pertemuan ini. Tuh, bukan isi bulan bulan tidak keajinan, kamu jangan tetap semangat sebab tadi cara bulan Ramadan. Ya jangan mikrofon wal bahjati syariat wal